bulan nyaeta nalangsa kusabab kainget wae kabogohna. Kawi bubuy bulan nyaeta kawi Sunda anu nyaritakeun hiji jalmi anu osok inget ka kabogohna. Baheula kusabab sering panggih jalmi nu isuk-isuk osok lewat tina sorot socana. Rasa dina kawi bubuy bulan nyaeta hiji jalmi anu sedih ditinggalkeun ku kabogohna. Setiap manehna ningali hiji jalmi anu liwat isuk-isuk, manehna inget kabogohna anu ninggalkeun manehna. Amanat tina kawi bubuy bulan nyaeta ulah mika cinta pisan ka kabogoh teh. Kusabab engke amun geus ditinggalkeun mah ku hese ngahapus rasa cintana. Nada lagu tradisional Cincang Keling kalebat lagu-lagu berskala pentatonis lan sobat skala pentatonik. Sorangan mangrupa jenis skala anungan ngagunakan 5 tanda kardinal. Sebab lagu Cincang Keling ditembangkeun bari ulin di mana lamun ulin biasana gembira seseueurah jeung seserian rasana dina lagu Cincang Keling teh bunga. Nyaeta kawih paranti milang samemeh barudak ulin ucing-ucingan. Kawih kaulinan barudak Cincang Keling teh dilakukeun bari ngariung henteu papisah saurang-saurang, tapi bebarengan jeung biasana sok ditunjuk ku juru ngawihna nu salah saurang budak eta. Budak nu kabilang ditunjuk nurutkeun wirahna kawihna. Tuluy kudu ngudak budak sejen nu teu katunjuk.